Kepalanya anak ngaranna buhun. Ditaruh kita kos kitu. Engke nya mah nyuguh tak ka buhunna. Di mana-mana buah geus buahan, henteu meunang ngadar lamun can mawa ka buhun. Di mana panen teu meunang ku nyana dipanen bebeja heula ka buhun, hasil panenna engke bere heula buhun karak nyana. Pamajikanana dilitangsokeunna ka buhun. Besi buhun perlu bangga. Atuh buhunna perlu deui. Kos kitu da buhun eta kos kitu. Ngan teu sambarangan diangkat jadi buhun kudu boga keistimewaan turun temurun wasiat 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 ka saha buhunna teh kos kitu. Nu matak urang lamun deuk namu ka ditu tah. Bebeja heula ka buhunna aya tamu ti mana? Ti anu sabaraha urang sa anu. Silakeun teu mun cakira ulah ulah aya hitung-hitunganana nyana di deuleu heula di parimbonna. Tek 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 sangarana pepen. Ulah. Bahaya tah mah. Emang kudu harus itu atuh lauk beak. Ulah. Teu aman jana mah. Lain naon eta bae bararea kabeh. Atuh buah ge asana-asana cek nyana. Atuh sadar mah hiji. Eh, malingna bisaan nyana mah. Sial tah buhun bisa aja sa. Aduh. Aya aturan hebat tentang hitung-hitungna buhun percis jasa. Percis teu meleset teu. Namun di dieu mah di Banten teh Baduy teh naon ngaran-ngaran. Di Citorek ka ditu rawayan Baduy teh teh. Agamana ge jana mah lain agama teu boga agama nya mah agama wiwitan. Nabi na ge Nabi Adam. Nya mah lain nabi sasaha lain Adam nya mah langsung disebut agama wiwitan. Nah, elmuna ngaranna pucuk umun, mantak nya mah tilok make sendal, jangan Nabi Adam ge tilok make sendal baheula cek. Tilok make baju ge atuh baheula mah baju ge kos kali itu mah tah urang Baduy kos itu tilok make baju sataranjang. Ya Kangjeng Nabi Adam sataranjang baheulana. Encan aya pabrik pamatek man baheula. Encan aya, can aya pamatek, can aya tektrek, can aya ha, tah eta nu teh can aya. Sataranjang Nabi Adam. Paling aya ge dangdaunan dari kadieukeun. Encan aya produksi per harita teh. Daun-daun daun-daun dihiji-hijikeun dipake. Baduy teh kunurutan Kangjeng Nabi Adam. Ka mamana embung make sendal, embung make nanaon Adam ngaranna agama wiwitan Baduy. Di Arab ge sarua tah, aya Arab Baduy ngaranna Arab. Baheula mah urang sok didongengan ku kolot teh Beduwi, Baduy. Salah maca. Beduwi we ngaranna urang Arab, urang kolot urang mah. Tah ieu deuk caritakeun urang di Arab aya Arab ngaranna Baduy. Mun cek urang mah ieu teh deuk nyaritakeun kitu rawayan. Teh dina Quran ge aya tah. Dina Quran nyaritakeun Arab rawayan. Ieu ayatna. Masya Allah di Garut aya tah, di Garut ge sarua rawayat sarua. Urang Baduy na Badawi sarua aya sarua. Jawa Tengah aya, Jawa Timur aya. Unggal provinsi aya Baduya. Tuh. Eta urang Baduy na nu di urang urang Baduy rawayan ka Jakarta. Nya bingung pan ka Jakarta. Ieu di Jakarta mah cenah tilok harees urang nya jelema teh nya loba bae. Ira hareesna si jelema nya. Jakarta jana bingung ka urang Jakarta tilok harees. Heuy atuh ganti-ganti lain nyana bae. Pemikiran kos kitu urang Baduy mah. Ira harees teh cenah di Jakarta, embung aing ngomong ka Jakarta. Masya Allah, Baduy eta. Pohara urang Baduy. Tah, ieu Baduy. Kos kitu jana mah pikiranna kumaha urang Baduy. Tatanggana ngadenge anu ngagedeblug ditanya pan. Eta keur penting naon ngagedeblug? Oh, sarung ragag. Sarung ragag ngagedeblug pan aya aingan di jerona. Sial Baduy mah goblok. Tidak aku jadi ragag teh. Edan samping udah diheulakeun. Hah, teu beres Baduy mah kos kitu. Nah, ieu Baduy tah pemikiran-pemikiran kos kitu nya mah. Masya Allah kari. Ya Allah. Naik ojek nyana. Berapa ojek? Talur. Sabaraha urang sorangan ieu mah sorangan naik ojek sabaraha? Atuh, cek tukang ojek teh 50.000. Datang aduh, bayar 25.000. Tadi 50. Kan aya siaan gitu. Bagi dua jeung sia. tukang ojek goblok cek teh. Tadi di aing mun sorangan 50 pan aya siaan ku aing mah. Tukang ojek teu bisa kukumaha tuh. Eta Baduy teh kos kitu tah. Tah ieu dicaritakeun Arab Baduy, Arab ngaranna. Moal jauh lamun di urang kos kitu tah ngomong-ngomong ge. Atuh di ditu ge sarua. Arab ge kos kitu tah, Baduy ngaranna ge. Ya Allah, ya Rabb. Hiji mangsa mah naik mobil. Baduy ge kacapean mah tetep naik mobil. Atuh naik mobil jadi ge sarua bae. Ah, bang ke Jakarta kan aya lampu merah. Make ngarandeg jek teh. Lampu kos kieu bae kudu ngarandeg. Turun nyana, pas turun kan hejo deui. Ku supir ayo ayo tuh aing karak turun doang. Cek nyana mah tak ulah sok sabarangan ka aing mah cek nyana. Aing can naon karak turun doang. Geus teu diladenan ku supir geus ulah mamang. Baduy itu beres Baduy. Ya Allah ya Rabb. Ah, ieu lamun nyaritakeun Baduy teh kadang-kadang mah urang sebel, kadang-kadang hayang seuri. Atuh kadang-kadang sebel, kadang-kadang hayang seuri urang ka Baduy mah. Jakos kararitu nya mah. Ngomongna sakeceplukna haju embung dielehkeun hayang menang nyana bae. Haju kumaha nyana bae. Ah, eta meuli HP teh apaan? Meuli HP haju soraan. Mana aya soraan teh tah? Pan eueuh satelit teh beuli kabeh jeung satelit tah. Ye aya meuli HP ulah kagok kayak gini. Cek nyana mah satelit naon beureum. Aduh, ya Baduy. Horenganan urang nyaritakeun Baduy digigireun ku lagi aya Baduy. Aduh, ya leuwih parah Baduy ieu mah. Ya Allah, ya Rabb. Ya ieu deuk nyaritakeun Arab Baduy, bahasana lain Arab tapi Arab. Al-Arab wa syaddu kufra wa nifaqa. Ari Arab Baduy ay ahlul badawi, tegasna Arab ahli badaw Baduy, Baduy Badawi eta teh asyaddu kufra leuwih parah, leuwih saget kakupuranana, wa nifaqon jeung nifakna tibatan min ahlil mudun, ahli perkotaan, ahli kota mah nifakna munafekna biasa bae, kufurna biasa bae, tapi Baduy mah pohara. Emang kunaon gitu? Li jafaihim, hiji bedegong keras aya di nyana, ngaranna ge urang leuweung. Golzi tobaihim, nomor kadua kasar perwatakanana, ngaranna ge urang leuweung. Ubudihim min simail Quran, an simail Quran, jeung jauh kita ngadengekeun Al-Qur'anul Karim, teu pernah ngadengekeun Al-Qur'an atuh jauh, ngaranna ge urang leuweung Baduy. Arab keras hese hese bae. Ih, urang Baduy Arab teh asyaddu kufra wa nifaqo, pohara pisan kakufuran jeung kamunafikanana, sebab karakter kaleuweunganana aya di nyana, bedegong keras aya di nyana, kasar perwatakan aya di nyana, jauh kita ngadengekeun uraian Al-Qur'an aya di nyana. Kumaha luluhna tuh? Kuari urang dek dakwah ka mana, ka Rawayan. Saha bisa dakwah ka Rawayan? Syekh Syarif Hidayatullah jeung Syekh Maulana Hasanuddin diutus ku para ulama di Demak, para wali di Demak titah ngagempur Banten. Digempur ku Syekh Syarif Hidayatullah melalui Maulana Hasanuddin, Syekh Maulana Hasanuddin putra daripada Syekh Syarif Hidayatullah. Meme ngagempur nyana titah tapah heula ke Gunung Sari. Tidinya ternyata horenganan aya di luhur gunung teh patung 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 patung. Oh, malah aya nu keur tapa panjang turun hasil tapa Syekh Maulana Hasanuddin teh berangkat dakwah melalui perang. Alhamdulillah, gancang caritana Syekh Maulana Hasanuddin berhasil nundukeun Banten. Anu keur dikuasai lain sanagara. Banten teh anu cicing di dinya teh Inggris baheula, Banten teh nu cicing teh di dinya Prancis, Banten teh nu dicicing nu cicing di dinya teh Denmark, nu dicicing dinya Belanda. Urusan anak kan RRC, urusan perdagangan. Hasil bumi Banten teh lada, kalapa. Eta kan urusan anak, urusan dunia perdagangan internasional. Dikirim ti India ka dieu untuk mengembangkan perdagangan. Nah, di samping ngembangkan dagang, ngembangkan agama Hindu. Inggris gitu kan ngembangkan dagang, ngembangkan agama Kristen. Termasuk Jerman. Jerman mah kurang ngembangkan peragamaan, ngan sakadar ngembangkan anak perdagangan anak. Eta mah Inggris, Prancis, Portugis. Lain lalagan si Maulana Hasanuddin ngagempur Banten teh lain ngan sakadar Hindu-Hindu anu aya di Banten, orang luar negeri anu hayang menguasai Banten. Ah, tidinya dengan keistimewaan Syekh Maulana Hasanuddin nyingkir kabeh. Tinggal asli penduduk Banten nu manut, alhamdulillah dijieunlah kerajaan Banten lama. Eta tah Syekh Maulana Hasanuddin nu henteu percaya, teu nurut ka Syekh Maulana Hasanuddin, indit itulah ke selatan Badung, ninggalkeun Banten Badung. Mantap, ulah kaget di Banten mah setelah Syekh Maulana Hasanuddin jadi raja, teu lila jadi rajana, tapi dibangun zahiron wa batinan. Titip ka Syekh Maulana Yusuf, dijieunlah masjid horenganan nyieun kerajaan secara batin. Di bawah tanah aya kerajaan di Banten. Ulah kaget di Banten teh lamun urang ngagali tanah, di hadapeun tanah aya jalan. Ulah kaget kebelah ditu ke di Banten teh aya istana. Jadi di jero tanah, di handap teh aya nagara kuari masih keneh. Ulah kaget lamun digali di jero sekian meter ternyata aya jalan deui. Lamun diteruskeun terus ulah kadeuleu ku ieu kumaha kadeuleu biasa. Nah, aya kerajaan-kerajaan, aya pasar jeung sajang mantak loba nu zarah ka Banten leungit. Leungit. Pernah aya deui urang dieu ge nu leungit. Atuh ku sababaraha poe horeng aya jeung nu ngora tah mah lain deui. Ya Allah. Tinggal nu kolot teh aing hadas ka kiai goblok cenah teh. Orang sia keur itu ngendogan. Masya Allah. Nah, ini cerita Banten. Cerita Banten dilanjut ku Syekh Maulana Yusuf, dilanjut ku Mas Mepawin, dilanjut ku Raden Haji, dilanjut ku Syekh Muhammad. Nah, Syekh Muhammad kan dibunuh, encan dititipkeun ieu Banten teh masih status kerajaan ayeuna, kesultanan, encan dititipkeun. Demak mah selesai, tetapi Banten mah encan, masih berbentuk kerajaan. Ulah kaget lamun urang kadinya manggih raja, sebab encan dititipkeun, encan tumpur Banten mah encan. Aya raja secara dohir, aya raja secara batin. Masih keneh kuari Banten teh dikuasai ku seorang raja secara batin anu nyana ngantorna ka handapeun taneuh. Engke diajak sih ngan moal diajak balik deui. Ajak ayo ka ditu, ayo geus datang ka ditu, aing mah balik nya antepkeun di dinya. Geus titah ka keluargana we matang puluhan. Ji, atuh kula keur leutik baca kabar si ade. Mun deka Banten pasti kande hadiah. Nah, berangkat urang, awas tah pas di kaca-kaca Serang di dinya teh hadiah deui. Engke geus datang ke Banten, kaca-kaca Banten hadiah deui di dinya si hade. Sebab aya nu ngageugeuh tadi dinya tilu urang datang ke Banten teh tilu kali hadiah. Horenganan aya keneh. Nah, ieu keur carita Baduy dititipkeun ku Syekh Maulana Hasanuddin ke di akhir tetap gempur. Sebab di zaman kula moal kabur titipnya ka Syekh Maulana Yusuf. Syekh Maulana Yusuf titip dititip datang ka kuari. Mata kolot baheula urang mun ngomong engke mah urang bakal perang teh lain jeung luar negeri, jeung Baduy. Geus dititipkeun. Emak ilot baheula ngomong beke perang jeung Baduy. Iraha emak engke urang Baduy ambalaya ka nagara urang, ka daerah urang. Nyana mah ka dieu teh kadeuleuna dagang, kadeuleuna ka urang teh deuk babantu jeung padahal mah nyana keur ningalian jalan ka mana, kumaha akses-aksesna, engke bakal perang jeung Baduy. Menang teh eleh mak menang urangan loba jasa nu korban sebab ilmu pucuk umunda masih keneh datang ka ayeuna anu berani dakwah ka Baduy. Hayo hayo gerak paling datang ke Citorek misalnya Ki Fudoli ya kuari dakwah ka Baduy ka ditu ka tengah-tengah negara Baduy. Hayo ka ditu geus Ki Fudoli ka ditu di dieu geura nyieun kuburan. Kumaha kitu dakwahan Baduy. Masya Allah. Anu 40 teh masih keneh kan ayeuna eksis tah anu 40. Cih, Baduy pohara jasa. Eta anu kaluar teu manut ka Syekh Maulana Hasanuddin, ku Syekh Maulana Hasanuddin teh henteu digempur sebab keur ngabangun Kesultanan Banten. Ngan di bejaan bae. Jalanna dia luhur aya, di handap aya. Di handap geus aya jalan ka Baduy. Jalan nu ka Baduy teh di handap anu. Ngan ente teu percaya, ente mawa linggis geura ge. Paculan gue teh hayu. Mau ditanya ku gubernur, ada apa ini? Saya mau membuktikan. Buktikan apa? Ini surahan kiai. Lu tak kiai yang gila ini. Ayo tah ieu Banten. Cerita Banten mantap. Ketika ya huru hara di Jakarta dipakai kasih teh Banten. Banten pakai kasih. Ilmu kadugalan Banten masih ayeuna ge. Ilmu kadugalan Banten. Cenah kamari ka tembak kok pae eta mah atuh lain urang Banten tah mah urang Saketi. Lain deui. Atuh Banten nu asli mah pohara. Ya Allah. Aya dua kerajaan, kerajaan zahirna teu nampak, keluarga kerajaan batinna mah masih ayeuna. Aya dua. Sebab baheula mah saurang ngan kulantaran secara zahirna geus tumbang, encan aya nu layak jadi raja, sanajan aya kamari ge dipermasalahkeun, tapi secara batin mah terus bae teu teu pere, teu eureun datang ka ayeuna kerajaan Banten. Mantak eksis. Sieun. Nu nyahueun ka Banten teh Belanda, nu nyahueun ka Banten teh Inggris, nu nyahueun ka Belanda teh Prancis, nu nyahueun ka Banten teh ka Banten Prancis, nu nyahueun ka Banten teh Portugis, nu nyahueun ka Banten teh India, nu nyahueun ka Banten teh Arab. Tuh termasuk Maroko campur tangan Banten. Tah, nu mantak di dieu teh aya Syekh Maghribi, di Banten teh aya Fatullah Fatali jeung Ibnu Battuta anu pernah jadi raja. Ieu lah Banten. Tah, ieu aya Baduy, ieu mah keur caritakeun Baduy, Baduy urang bae sakieu poharana komo Baduy Arab. Baduy urang bae hese di tanganna. Zaman Pak Harto harita dek dibangun. Dek dibangun kan di zaman Pak Harto teh. Geus hampir jadi titah ku Pak Harto. Ai Pak Harto mah kan ngabangun teh lain naon. Hiji masih bangsa Indonesia, kedua ayana di Banten deket ka Jakarta, nomor katilu kan aya sababarahan eta dirinya kan eta pajakna. Nah, urusanna kan perpajakan mah. Urusanna aset. Siap, datang kan orang Baduy maka ditu menghadap Pak Harto langsung bangun ku dia. Bangun ku dia. Umur dia aya di cinggir aing dia. Aduh, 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 enggak jadi, enggak jadi, enggak. Sieun Pak Harto. Datang Baduy mah langsung ke Banten. Tah, nu 40 teh ngutus ngan saurang doang. Mana Harto? Geus disebut Pak Harto, Harto mana? Ye, Baduy mah kos kitu tah. Bangun ku dia. Awas dia ku aing. Atuh geus teu jadi zaman Pak Harto. Survei mah terus bae datang ke ayeuna ge terus di zaman presiden-presiden kuari ya kuari. Lamun kuari maksakeun diri misalnya Presiden Jokowi ka ditu atuh geus ngahiang Jokowi. Yeh, Baduy memang kumaha gitu. Masya Allah kari. Eta Baduy urang we kos kitu atuh komo Baduy itu tangkalna makan di ditu Baduy itu. Tangkalna makan di ditu, tangkalna mah di Baghdad. Tangkal Baduy teh di Timur Tengah. Ari eta Kangjeng Nabi Musa. Kangjeng Nabi Musa ngalawan Fir'aun, Fir'aun teh kapan di naon kitu gara didukung ku Baduy, Baduy ku sihir-sihir Baduy eta. Di ditu di Misro. Baduy Mesir leuwih jahat batan Baduy Citorek. Citorek macan sabaraha Baduy Mesir mah Masya Allah karim. Ce, ngaku pangeran segala kapan Firaun? Iblis pernah datang ke Firaun. Saha sia? Iblis. Naon ka dieu? Ngobrol. Ayo ngobrol naon? Kieu on kana. Aing di sorga haju Gusti Allah nyiptakeun Adam. Aing tita sujud ka Adam. Aing embung lantaran mulyaan aing batan Adam. Ku teu daek sujud bae aing ka Adam. Aing diusir di sorga ka dunya ka bumi. Haju naon? Aya maneh mah kapan lain sujud deui, menta disujudan. Pan maneh mah menta disujudan ngatuk ngaku pangeran. Emang dek naon gitu? Be sadis ya sebenarnya. Aing ge sebenarnya angkat topi ka sia. Aing teh kuat ngalawan sia mah, leuwih tibatan iblis sia mah. Kalau ngomong sia. Agak sih pokoknya mah aing mah habar kos gitu doang. Oh, barang dek indit teh ke ke ulah indit teh depan sia teh anak buah aing. Seri iblis. Pugunya ada di pangeran ge kunyana. Cek hata iblis teh, cek hata iblis. Sia ge ngaku pangeran nang nita aing sia kunaon ngaku anak buah ka aing, goblok sia. Tah ngobrol. Firaun ngobrol jeung iblis. Emang teu meunang aing ngaku pangeran? Menang lah. Atuh saha bae ge ngaku pangeran mah wajar-wajar bae, penting nyiptakeun langit jeung bumi. Eta pangeran. Cek Firaun. Aya aing? Atuh puguh rasaan. Cek Firaun pan aing mah henteu teu nyiptakeun langit bumi. Oh, masalah. Eta mah hak itu, aya hak siapa, hak siapa bae. Geus lah ulah mikiran kos kitu, penting bae sia mah ngaku pangeran selesai geus. Ya tuh ke situ. Oh, geus tah, geus salaman ya lah. Geus, tapi sia ulah jauh-jauh di aing. Oh alah. Tenang deh sih cak iblis, iraha diperlukeun aing aya sambat ku sia. Di mana diperlukeun sambat. Ya. Tapi sambatna sing ada ulah sangaran. Naon ulah ngaran Abdul Kohar eta Muhammad. Geus aya tah di zaman Firaun teh. Ulah ngaran Abdul Jabbar eta ngaran Muhammad. Ulah ngaran Abdul Basit eta ngaran Muhammad keneh. Ulah ngaran tah sebab Kangjeng Nabi kan ngaranna beda-beda. Beda-beda lamun di kalangan mukminin mukminat cara urang ngaranna Ahmad Muhammad. Lamun di leuweung ngaranna Abdul Jabbar. Lamun engke di langit ngaranna Abdul Kohar. Lamun di langit ngaran Abdul Jabbar. Lamun di tujuh lapis langit kan itu ngaranna Abdul Kudus. Lamun di leuweung ngaranna Abdul Kohar. Eta Kangjeng Nabi mah ngaran teh beda loba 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 tah nu matak jawara sok loba ge ngaranna. Siapa ngaran nama saya kalau di Tanjung Priuk? Freddy. Oh iya iya iya, betul betul. Kalau di kampung, nah kampung saya kan di Pasar Kemis, nama saya Mukmin. Mantap. Masya Allah. Kalau di sebelah sana, oh di Keramat Tunggak, Jeffrey nama saya. Iya iya iya. Ah, kalau di ini, kalau di apa namanya di negara saya itu jadi geng, nama saya Alek. Rubahnya nama ngarannya. Iya, kalau di tempat riungan nama saya Fendi. Loba ngaranna bajingan goblok. Eta Kangjeng Nabi ngaranna Masya Allah. Di laut kan tertera di sejarah. Di laut lauk nyebutna ka Kangjeng Nabi teh eta, di leuweung hewan ka Kangjeng Nabi eta, lamun di kalangan iblis di Kangjeng Nabi ngaranna eta, lamun di langit ngaranna eta, lamun di mukminin mukminat ngaranna ieu nu kurang Muhammad Ahmad. Mantak di Quran ge Yasin, Toha, eta kan ngaran Kangjeng Nabi. Untuk di mana? Di ditu tuh, di Lauhil Mahfud ke belah ditu. Ke belah mana? Belah ditu pokokna belah. Di Abdul Kudus ngaran eta, ieu Kangjeng Nabi. Ke mana bae ngaran Kangjeng Nabi eta? Nu mantak ku iblis dibejat asal nyebutna sing hade, mun nyambat kula sing hade ulah salah ngaran. Satu kasihan nyebutna Momonon. Ya Allah. Nah, ieu deuk caritakeun Arab, lain Arab, Arab Baduy. الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر أن لا يعلم حدود ما أنزل الله على رسوله. Pohara jasa kufurna, pohara jasa nifakna, jeung leuwih utama, leuwih pantes kana teu jaho kana batasan-batasan naon anu diturunkeun ka ku Gusti Allah ka Rasul. Nah, ya teu nyaho kana hukum-hukum jeung teu nyaho kana syariat-syariat, teu nyaho. Baduy, Baduy mah hirup teu make aturannya nama Arab karena teu make aturan nya nama, euweuh haram, euweuh halal, euweuh hukum, euweuh syariat di Baduy mah. Masya Allah, cak itu Allah geus nurunkeun ka Kangjeng Nabi, diangkat jadi nabi, diangkat jadi rasul. Baduy mah teu mun ditanya, mun ditanya, "Weh, itu Muhammad geus diangkat jadi rasul, saha Muhammad? Saha Muhammad?" Ih, masih kena muliaan buhun murah. Be, urang boga buhun. Ulah percaya ke Muhammad. Muhammad tah jana mau boga buhun nya, kepalanya na ngaranna buhun. Itu Arab eta kos kitu. Engke nya mah nyuguh tak ka buhunna di mana-mana buah geus buahan henteu meunang ngadar lamun can mawa ka buhun. Di mana panen teu meunang ku nyana dipanen, bebeja heula ka buhun hasil panenna, engke bere heula buhun karak jana. Pamajikanana ditangsokeun ka buhun, besi buhun perlu bangga. Atuh buhunna perlu deui. Kos kitu da buhun eta kos kitu. Ngan teu sambarangan diangkat jadi buhun, kudu boga keistimewaan turun temurun wasiat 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 ka saha buhunna teh kos kitu. Nu matak urang lamun deuk namu ka ditu tah bebeja heula ka buhunna, aya tamu ti mana, ti anu, sabaraha urang, sa anu, silakeun teu mun cakira ulah ulah aya hitung-hitunganana nyana di deuleu heula di parimbon tek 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 saha ngaranna, Pepen. Ulah, bahaya tah mah. Emang kudu harus itu atuh lauk beak, ulah, teu aman jana mah, lain naon eta be bararea kabeh atuh buah ge asana-asana cek jana. Atuh sadar mah hiji. Eh, malingna pisan jana mah. Sial tah buhun bisa aja sa. Aduh, aya aturan hebat tentang hitung-hitungna buhun, percis jasa, percis, teu meleset teu. Nah, iya, baheula teh di bejaan Muhammad geus aya, Muhammad geus dianggap jadi nabi, bahkan jadi rasul. Saha Muhammad? Hebatan buhun urang tah. Nyana ma wa ajdaru alla ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasulih, leuwih patut teu nyaho kana aturan-aturan hukum nu diturunkeun ku Gusti Allah ka Rasulna, yakni ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu make aturan nyana mah. Mun hayang teh mah manuk kunyana dipanah raga kumaha hayang nyana bae, dek di dahar atah, dek di dahar asa, kumaha nyana bae, awewe kumaha nyana bae, euweuh hukum hukum aturan aturannya. Aturan nama aturan tina wiwitan ya buhun tah diatur ku buhun-buhun. Segala rupanya nama boga aturanna ti buhun, lain ti Kangjeng Nabi melalui Al-Quran, lain anti Al-Quran. Aya horeganan dina Al-Quran teh caritaan Baduy, aya caritaan lain. Mantap, urang kan lain cicing di Arab. Di Arab geus jelas aya Arab Baduy. Cak Allah besi sia hayang nyaho gambaran Baduy teu kudu ka Arab, tuh ka Citorek ka ditu. Deuleu ku sia orang Citorek Baduy di baheula geus diberantas ku Syekh Syarif Hidayatullah melalui Syekh Maulana Hasanuddin Banten. Tetepnya nama agama kami agama wiwitan, euweuh deui nabi kecuali Adam, titik. Sakitu bae kuari ge nya nama nabi Adam geus we. Adam mah tilok salat. Atuh teu salat si Adam teh tilok. Geus we, Adam mah tilok make baju. Teu make baju. Kangjeng Nabi Adam mah pan baheula teh henteu make gelas. Ulah make gelas, urang minum teh batok teh batok. Teu aya di Baduy mah gelas, piring nu kasekali teu aya. Bangsa listrik listrik kos sekarang teu aya nya mah. Geus lampu lampu gitu menang make minyak teu meunang. Obor bae teu meunang make nu bagus-bagus. Teu, obor bae asli dah. Tah, minyak ge meunang nyokot tina tangkal minyak, aya tangkal minyak. Ciminyak teh teh eta tangkal bijak baheula mah kayak lembur Ciminyak. Aya hiji tangkal di Lampung baheula mah anu menghasilkeun eta teh naon karena minyak, caina teh, caina eta teh lamun dibeuleum ku urang, dibeuleum hurung. Tah, aya Ciminyak di Baduy menghasilkeun minyak hiji tangkal, ngaranna tangkal minyak we geus. Tah, cokot, asupkeun kana kapaskeun gitu, beuleum eta hurung. Masya Allah, orang cerita Baduy bae ge ieu urang teh nyaho horenganan eta. Tah, teu kudu ka Arab, cek Gusti Allah, baca ku sia tah citorek Baduyna teh. Telusuri sia ka ditu. Urang lamun dek nangtangan Baduy, urang di kabalinger sorangan kurang-kurang ilmu. Pernah aya jelema Baduy keluar ti dinya, Baduy asli keluar, sanggeus keluar ti dinya incu tah dibere hidayah ku Gusti Allah, jana embung balik deui ka ditu masantren. Masantren anak Baduy, masantren anak Baduy terus ke Cianjur, ke Sukabumi, di Banten termasuk. Nah, balik dia ka ditu, alhamdulillah ilmu dikuasai ku nyana, ilmu syariat dikuasai, ilmu kadugalan ada yang sedang nyana aing sakieu mah dek ngalawan Baduy nyana. Berangkat nyana mulai ngaji di daerah handap heula. Tah, teu lila berangkat nyana ndek ka Baduy ka ditu de jihad fisabilillah. Karak datang doang geus kanyahoan, ditunjuk doang, tunjuk masih kena ngabaget kene menghadap ka dieu, sat ngan dicekel doang gitu, ngan dikitukeun doang. Tah, leungeunna ilmu sia can wayah, cak buhunna endek berantem jeung aing. Tak ngagoler pae. Datang ka ayeuna dikubur di zarahat itu sebab nyana jihad bisa dibilang. Ah, tuh atau kamu modal sih? Ah, sia bagus teu kudu dikeun, teu kudu ku buhun, teu kudu, teu kudu ku buhun, ku incu buhun, ku incu buhun, teu kudu ditepak, teu kudu ditiup dong.